السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الحمد لله رب العالمين الحمد لله على نعمه الغراء وآلائه تتراء والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد المخصوص بجازل البشرى وعلى آله وأصحابه الذاكرين الله كثيرا في السر والجهراء. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد عبده ورسوله ونبيه وحبيبه وخليله وخاتم أنبيائه فلا نبي بعده اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا وطبيب قلوبنا محمد صاحب التاج والمعراج والبراق والعلم دافع البلاء والوباء والمرض والألم جسمه طاهر مطهر معطر منور من اسمه مكتوب مرفوع موضوع منقوش على اللوح والقلم أبي القاسم صلى الله عليه وسلم سيد الكونين وشفيع الثقلين المحبوب عند رب المشرقين والمغربين فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما فيا أيها المشتاقون لنور جماله صلوا عليه وسلموا تسليما فيا أيها المشتاقون لنور لرؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أما بعد فيا عباد الله ويا أمة رسول الله صلى الله عليه وسلم أوصيكم وإياي بتقوى الله وطاعة رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم قد قال سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اتقوا الله
اتقوا الله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحوها وخالق الناس بخلق حسن. الحديث أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله الحمد لله ثم الحمد لله. Para hadirin wal hadirat, sadaya jamaah, ibu-ibu, bapak-bapak, neng-neng, ujang-ujang, sadaya anu hadir di ieu patempatan anu mulia, patempatan anu berbahagia, patempatan anu endah, boh di mata urang, boh di mungguh Allah insyaallah. Bilkhusus anu kusim kuring dipika hormat para alim ulama, para habaib, bagi para tokoh-tokoh masyarakat anu tetiasa disebatkan namina satu persatu, namun tidak mengurangi sedikit pun rasa hormat saya kepada mereka insyaallah. Juga tak lupa kepada sahibul bait, juga kepada mempelai sepasang kekasih yang sudah halal, sepasang kekasih yakni Aa Enzah, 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 Enzah terlebih Enzah, Enzah, Asep, Asep sarang neng, neng dia. Moga-moga ka Allah Subhanahu wa taala diberkahkeun dua nana. Dilangkeunkeun hubunganna dugi ka surga na Allah Subhanahu wa taala. Disakinahkeun, dimawaddahkeun, dirahmahkeun. Ya. Moga-moga dirahmatan ku Allah Subhanahu wa taala dilungkup. Ku sakinah oge mawaddah oge rahmah dina kahirupan dua nana. Dina kadituan Allah Subhanahu wa taala sareng rasulna amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Tehilap ka para panitia. Anku usaha marang tenanana. Termasuk urang sadayana hadir dina ieu patempatan. Anu mana ku ayakna sadayana, ku kekompakan ti sadayana, ia acara tiasa berlangsung alhamdulillah. Alhamdulillah. Dimana ia acara anu agung. Eta walimah teh, ari walimah teh hukumna naon sun? Sunnah. Pikeun anu ni nikah. Walimah teh naon raramean santos akad. Ya sunnah hukumna. Soal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aulim walau bisyah. Soal Nabi walimah kudu walimah aranjen najan make hiji domba anu leutik unggul. Sanes domba syateh embe terang embe. Di embe mah langkung alit ti dom, ti domba. Soal Nabi walaupun ku hiji embe ge geus cekap tah kaos kita. Anu malih dina sapali riwayat najan ku korma. Ya, mun urang teu mampu-mampu teuing walimah, ya, najan ku korma genja. Kadang urang gaduh korma, mun di urang mah urang gaduh naon di urang? Kan sang unggul we jeung uyah contohna. Teu sabios, padamel walimah we. Naon walimah teh identikna sareng tua. Pas kieu. Kartas. Ramean. Tah ieu
kun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam urang diajar syukuran. Di mana urang bahagia teu ketika urang nikah, nikah bahagia teu. Itu tas nikah ya atana pi jomblo gini. Aya nu jomblo urang aya tos. Nikah, ai nikah mah cek nu jomblo endah cek nu tos nikah ge eh. Tak anu tos nikah ge sok hayo. Nikah ge iku naon sebab nikah teh. Kan ulah we ai teu mampu mah. Terus laras henteu endah henteu. Bahagia henteu urang nikah. Bahagia anu mata kurang kedah syukuran dina bahagia teh kunaon cenah kuali ku imah ieu ajaran saha ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Sadaya puji urang haturkeun ka hadrat Allah Subhanahu wa taala. Nu parantos ngempelkeun urang sadayana. Ieu ieu patempatan anu bahagia oge agung. Sebab dina ieu patempatan urang ngagungkeun oge jalma anu pangagung-agungna junjungan urang sadayana Sayyiduna Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngagungkeun Maulid junjunganna. Leres ieu teh sakantenan Maulid leres. Nang ari Maulid teh ibu-ibu Maulid teh ngagungkeun junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha perluna Maulid teh? Di Maulid hal anu sangat penting kan urang sebagai umat Islam. Nyaritakeun, nganyahokeun, memperingati tentang kelahiran junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya hal anu sangat penting. Sor para ulama jalma adik kumaha ngaku iman ka Allah, ngaku iman ka Rasulullah. Ngaku orang Islam tapi teu apal saha anu nyandak Islam. Saha anu nyandak Islam? Saha anu nyandak Islam? Sayyiduna Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Urang teu sah, teu. Teu kaji iman ka Allah, iman ka Rasul bari jeung teu kenal ka Rasul. Komo deui bari ngaku cinta ka Rasul mah urang sadayana nu da dieu cinta ka Rasul. Cinta henteu ka Rasul? Cinta toh. Apal ka Rasul? Toh, apal nasab Rasul? Kumaha toh? Keindahan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasul adalah makhluk yang paling indah toh. Yang diciptakan oleh Yang Maha Indah, yakni Allah Subhanahu wa taala. Sehingga toh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boh dina kahirupanan. Tuh. Boh dina keluargana. Boh dina akhlakna. Tuh. Boh dina fisikna sadayana dipenuhi ku kaendahan. Termasuk ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini juga dipenuhi dengan keindahan. Kumaha akhlak urang sesama tuh pami papendak disunnahkeun assalamualaikum lajeng wajib ngajawabna waalaikumsalam tuh endah henteu papendak teh tuh untuk parang-harang tuh jiga nu terkenal urang disunnahkeun jalma anu iman saiman tuh pami papendak disunnahkeun sa assalamualaikum. Waalaikumsalam. Endah henteu kira-kira? Endah. Ieu ajaran saha? Ajaran baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nu matak aya di TV gini kan Islam itu in nyaleres memang Islam itu in indah. Sabab ajaran-ajaran Islam tuh ieu ajaran anu indah anu melarang ketidakindahan. Kumaha kapungkur zaman jahiliyah da kumaha diskriminasi orang-orang jahiliyah ka para perempuan kapungkur tuh perempuan pami gaduh naon namina teh pami dilahirkeun iku bapana sok dikubur hirup-hirup baheula tuh zaman saha Rasulullah sallallahu alaihi satu acan zaman Nabi di jahiliyah sabab naon cenah
era gaduh anak perempuan teh baheula mah kumaha kitu. Aduh mata ku bapana teh sok dikubur hirup-hirup. Kunaon cenah? Da. Sabab ai dikubur hirup-hirup mah asa teu ngabunuh sawarna teh kitu. Da. Beda jeung ku pedang, ai ku pedang mah asa ngabunuh. Ai dikubur hirup-hirup mah da, da hirup keneh dikubur lepas kita. Arek maot arek teu kumaha? Kali itu nak, tapi tak muncul orang tu dipikir-pikir jadian mana tak? Jadian kena dikubur hero di kampung kuar dia. Endah hantu nak kuas gitu. Ku Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dihapus, diangkat derajat perempuan ku Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Logika dina pernikahan, tak? Hak suami ka istrina, tak? Hak istri kersalaki da anu kedah di lakonan kusalaki teh naon cenah teh dimulai masihan acukna dugi ka ngahuapana kados da kedah aya teh kewajiban salaki teh mere raksakan ka saha ka pamajikanna pamajikan terus pamajikan teh salaki istri teh pamajikannya tuh. Tah, ieu kewajiban. Tuh. Sakumaha kewajibanana? Ieu nerangkeun, nerangkeun hukum. Dikeun jalma anu tajat terang. Aye kewajibanana salaki teh masihan raksakan ka istri teh nyaeta dua musim setiap pergantian musim. Aye di batur mah aya opat musim. Aye di urang sabaraha musim? Dua. Tuh. Di Arab ge aya sabaraha? Dua, nah musim dingin jeung musim panas. Aye di urang mah musim halodo jeung musim hujan diutamakan gitu. Di Arab mah musimna musim panas sareng musim di. Ya, setiap pergantian musim lalaki kudu nyiapkeun baju keur salakina, tuh. Keur pamajikanna. Pamajikanna. Ya wajib. Keur musim dingin kedah dipasihan acuk musim di. Ingin ke musim panas di pasian acuk musim ba panas tong eta eta we deui teh ke musim panas nu eta anu tipis teh di mana datang musim dingin make nu tipis atuh kira-kira tiris moal tiris ya sebaliknya mun ke musim dingin tuh bajuna teh tebel masuk ka musim naon pa panas ya manya dek make musim dingin keun mah panas make baju nu tarbel bagaimana? Teu nyaman atau intina naon intina ku Rasul teh lalaki teh kudu bisa membuat perempuannya nyaman terus gitu. Boh dina raksakan, deh. Boh dina tuangan, deh. Ya salaki wajib nyiapkan kangge sah istrina, deh. Kumaha anu jadi kewajiban mere tuang tuh bahan makanan kudu masihan makanan pokok setiap harina. Naon makanan pokok? Nah, tergantung daerah. Ai di urang makanan pokokna naon? Sangta urang teh wajib masihan naon? Sang lain beas ka teh. Ya. Manya istri mah beas, tuh. Jiga hayam atuh. Beres. Mamna sangu antara beas. Tah, kewajiban salaki teh masihan naon? Sang musim beas. Anu matak kumaha? Anu mataknya? Tuh tugas masak, tugas segala ge sabenerna mah tugas saha? Tugas lalaki. Jadi kudu kumaha? Aye lalaki teh kudu tuh nganggap perempuan tera sebagai seorang putri. Ieu ajaran saha baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Tuh. Kertas ibu-ibu. Indah henteu nu kaos kitu cukup urang. Tapi kade lain maksud ratu teh untuk memerintah kade. Duh. Ya sir. Sir anu salah paham. Duh. Makna ngamulyakeun perempuan bukan untuk menjadikan pemimpin sabab pamimpin dina rumah tangga masa laki tetap. Sabalikna seorang istri kudu naon? Kudu nganggap salakina sebagai raja. Ya, kardas. Salaki kudu nganggap perempuan sebagai
ratu sebagai putri, dah perempuan kudu menganggap lelaki sebagai raja, kudu nurut. Kau segitu. Ia keendahan is Islam. Di dalam Islam tu tentang mu'asyarah bil ma'ruf. Ia wajib atas lelaki. Nah, mu'asyarah bil ma'ruf, mu'asyarah bil ma'ruf bergaul dengan baik dengan istrinya, membuat nyaman istri. Ini nak berpergaulan pernikahan, ajaran baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak diajarkan menuntut kepada pasangan, tidak. Ayah didik mah kudu, tapi ayah nuntut mah nuntut kudu jadi Cinderella lah, nuntut wah gitu segala. Kados sabab perhancurna hubungan pernikahan anu terjadi di urang boh di mana-mana, nyaeta patuntut-tuntut hak masing-masing bari jeung tuh tara mere hakna hak batur. Kados si salaki nuntut hakna istri, si istri nuntut hakna ka salaki nuntut hakna. Guntreng tungtung nama. Kunaon guntreng? Si eta tidak memenuhi hak saya. Tuh. Cek salakina si eta teu ngalakonan kewajibanana. Tuh. Seueur terjadi begitu. Kumaha tuh? Dina Islam kurang didik kudu bijak. Kumaha saurna? Sanya saurna anu jadi kewajiban keur salaki, tuh. Nya eta naon? Jadi pamimpin teh kedah bijak. Dipasihan terang, yang istri teh naon cenah? Istri teh ya keur laki teh. Istri mah diciptakeun tina naon ku Allah Subhanahu wa taala. Tina rusuk. Lain rusuk urang gede. Rusuk saha? Nabi Adam. Atuh mun tina rusuk urang mah mun istrina opat, rusukna eta sabaraha? Karena anu mata ka laki mah rusukna eta sabaraha? Aya sabaraha? Hitung we ku nyalira, teh. Eta sabaraha? Ngan di dia di sebelah kanan aya nu leungit hiji. Beda jeung sareng perempuan, perempuan mah naon? Full. Tah, pamimpamget dina tulang rusukna teh leungit hiji. Di mana turunan Nabi Adam? Caritana kapungkur Nabi Allah Adam alaihi salam begitu diciptakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Diciptakeun di surga Nabi Adam teh. Hanang-haning di surga tuh nyobaan sakabeh nikmat sawarga. Dah. Cobaan tina itu tina iya. Dah. Lami-lami dah. Nabi Adam ngerasa bosan. Sabab naon sana. Kad itu ningali malaikat. Kad iya ningali malaikat. Kad itu ningali teh. Ah para malaikat teh gua. Teu aya makhluk anu sami sareng Nabi Adam. Nabi Adam tidinya merasa kesepian. Lajeng Allah Subhanahu wa taala uninga. Allah uninga. Dah. Ketika Nabi Adam merasa kesepian, dah. Ketika Nabi Adam teh kulem, weh, dah. Ketika kulem, Allah Subhanahu wa taala marentahkeun hiji malaikat. Surah Allah Subhanahu wa taala malaikat candak tulang rusukna hiji. Dah. Nabi Adam nuju bobo, dah. Malaikat lajing nyandak naonna sana? Tulang rusukna. Dioperasi ku malaikat. Operasi ku malaikat mah beda jeung operasi urang. Operasi orang mau kudu di biosula, jaba nyeri tuh, keras nih. Jaba ayah bekasan, aiku malaikat mah operasi teh, tuh tak ayah bekasan, keras. Kapungkur Rasulullah SAW, keras dioperasi bisa. Ku malaik, biasa. Weh, sen Rasul teh ngobrol, sabar di black teh, di black aja di depan deh, tuh ayah bekas. Setak itu ku malaikat mah. Iya Nabi Adam dioperasi ku malaikat. Candak tulang rusuk. Teka rawas Nabi Adam. Tegar awas. Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun tina tulang rusuk Nabi Adam, teu anu leungit teh, teu anu dicana. Jadi we leungit teh hiji. Tah keturunan Nabi Adam lalaki mah kabehanna leungit hiji rusukna teh. Kaos kitu. Kartas. Sabab naon Nabi Adamna kapungkur dicana? Tah tina tulang rusukna ku Allah diciptakeun saha? Istri anu namina Hawa. Sayyidatina Hawa. Indum urang sadaya. Diciptakan weh Nabi Adam begitu gugah ningali Siti Hawa di pinggirna tuh. Lajeng weh aya resep ka Siti Hawa teh badai nyabak tuh. Sebab Allah Subhanahu wa taala
sekedar terbiadab. Anjen tekengeng asal cubak siapa? Kedah naon? Kedah diikat heula ku pernikahan. Dan jengku Allah Subhanahu wa taala diajarkan pernikahan ieu pernikahan pertama manusia nyata ketika Nabi Adam menikahi Sayyidatina Hawa. Lajeng diikat tuh. Ku Nabi Adam ku naon cenah? Ku salat. Ku salawat mahar nanti naon salat? Ku salawat ka Rasul sabaraha kali tilu ka? Tilu kali. Mahar nanti kas kita. Sah weh tuh. Kitu caritana teh naon lalaki ubah rusukan hiji tah aina perempuan sareng para ulama keur lalaki ai perempuan teh baheulana Sayyidatuna Hawa diciptakeun ku Allah teh tina tulang rusuk lalaki nyaeta tulang rusukna Nabiullah Adam alaihi salam tah anu matak cenah ai perempuan mah jiga tulang rusuk we kitu kumaha cenah beng bengkok terang tulang rusuk lempeng atau lebih bengkok, bengkok. Ya, kumaha mun hayang ngaluruskeun nana, kudu lalaunan. Sabab naon sana? Mun ku urang diantepkeun terus bengkok, terus sende. Mun ku urang dipaksakeun bakal po, foto. Anu mata ka istri mah kudu naon? Kudu lem. Najan kewajiban istri turut ka salaki, ya. Tapi di mana istri mun rewel? Ya. Di mana istri munte memenuhi hak-haknya, urang salaki dituntut ku Allah teh kudu sabar. Ya. Kertas. Sabar karena akhlak gotekna istri ieu mangrupakeun pahala anu gede keur salaki. Dina Islam, ya. Nu mata mun aya istri akhlakna goreng, sabar we. Ya. Tetap didik lalaunan ulah diantepkeun mah. Ya. Sabab tadi nage bengkok, tuh. Mun kurang diluruskan paksa, potong, tuh. Mun kurang dicarekan, ngambek. Kan apa yang gitu, laras nge. Tuh. Ngambek mau dicarekan, padahal salah, tuh. Nggak ada perempuan itu selalu benar, laki-laki yang selalu salah. Laras nge, ibu-ibu. Nggak harus gitu. Jadi alim dicarekan, tuh. Laras nge. Nah, kumaha ayana kebijakan laki-laki, tuh. Ikut apa laki-laki? Laki-laki meninggali akhlak kaos gitu leraskeun tapi lalau kudu lembut kudu sabar tong ambek-ambekan do dugi ka keluar batas dugi ka pundung komo do kada ulah pundung ulah naon cenah ulah teu pasapaan langkung ti tilu ha ieu kana laki biasana laki mun ngambek kumaha cenah tara ngobrol kaos gitu leraskeun jam medut. Ya. Jadi kan yang kangge laki-laki pabing ngambek kumaha cenah? Pabing ngambek dina rumah tangga. Tah. Tekenging sampai tidak bersapa, bertegur sa. Tekenging sampai. Lakung titilu ha. Itu hari. Sebab kumaha ai istri mah tuh mun teu disapa teh bisa-bisa engkena ka ditu nya kitu we. Tah. Katas. Kumaha atunya? Ku tunjukkeun perubahan, nasehatan, kulo ke kulembu. Kelembutan. Aina mun istri kitu wae kumaha? Kurang dididik sabar ku Islam teh. Lain dididik kudu nyaraikeun lain, tapi kudu sabar. Sabab pahala sabar ka istri anu goreng akhlakna ieu bah pahalana ba ada di munggu Allah Subhanahu wa taala. Kapungkur di kota Tarim aya wali hiji wali anu namina Syekh Abdurrahman Bajalahban. Saha Syekh Abdurrahman Bajalahban? Syekh Abdurrahman Bajalahban ieu teh wali tapi teu apal dirina wali. Anu apal dirina wali saha batur. Tuh. Caritana anjeunna gaduh istri akhlakna teh. Urang masih bager keneh istri teh. Alhamdulillah menurut keneh ka urang berarti ba bager. Sabab zaman ayeuna mah teh hese istri anu soleha. Istri soleha teh nu kaos kumaha? Istri soleha teh istri anu berusaha hayang soleha. Mata hargai perubahan geus. Saeutik-saeutik kas kitu. Sebab teu bisa diluruskeun secara langsung, mun diluruskeun secara langsung potong. Tah eta sifat istri. Ya. Kartos.
kardas, ya teh pamegat kardas. Lanjut ke cerita. Syekh Abdul Rahman Bajal Ahmad geru istri anu akhlakna kacida tuh. Masyaallahna, ya. Dugi ka setiap waktu baceo wae tu dicarekan ieu Syekh Abdul Rahman Bajal Ahmad. Tara ditumutan pokona mah. Dugi ka sumpek anjeunna nu jadi salaki sumpek kabur ti imahna. Saha Syekh Abdul Rahman Bajal kabur ka mana ka gunung? Membalik kunaon sabab teu betah di mana istrina anu jadi tempat teh rumahna anu kuduna jadi tempat pamulanganna teh tapi tidak bersikap baik sehingga suami tidaknya nyaman ada di rumah kade teh seorang istri mun hayang lalakina teh betah di mana nya kudu dibuatnya nyaman teh kumaha sanadina oh kudu lujen ieu keur para istri teh. Kerana para istri di nauku dulu jen munahayang suami betah jaga dua hal nak, dah hiji jaga makanan, dua jaga bobo nak. Tong sampai suami kurang tidur, jeng kurang makan seorang kita. Kartos istri, dah. Ayo kembali di, dah. Syekh Abdul Rahman Bajal Ahmad kabur di bumi nak, ke mana ke gunung seorang gitu, ke guha. Seorang jen nanti kajian orang mah di guha, weh, dah daripada di imah, dah. Istrina jika naon, wah jika mau ngos gitu, kalah istrina teh. Ayo di guha si orang dirinya ayat tiru jalma, tuh ayat duaan, lain tiru, dua anjing anjirana tiru, tiruan. Naros weh, ayat anjen saha, oh kami teh sana dia teh kerbuka pangabutuh, ker ibadah ke Allah subhanahu wa ta'ala, ditaros dua anak teh gosya berang berjalan weh. Pokna teh kumaha, tawasul ke Allah subhanahu wa ta'ala. Ya Allah, ku berkahna Syekh Abdul Rahman Bajal Ahmad kabulkan hajat kami. Nah kebuk Syekh Abdul Rahman Bajal Ahmad isaha duaan, apal ngaran anjin anana ya. Jadi taras ay anjin terang Syekh Abdul Rahman Bajal Ahmad terus nah. Nah atu anjin tawasul kamantrana kumaha kita sebab kami teh menang kabar. Menang kabar, menang ilham, ya, mun hayang ijabah doa, menta anak kudu tawasulku namina Syekh Abdul Rahman Bajalah. Nah saha kitu Abdul Rahman Bajalah bante, sorna teh. Sorna jinana nah, padahal Syekh Abdul Bajalah bante anje. Syekh Abdul Bajalah bante wali ageung sorna. Wali ya, wali ageung. Barjing Syekh Abdul Rahman Bajalah bante terang, ya. Terang anjeunna teh jeung anjeunna wa. Cewareng ku Allah subhanahu wa ta'ala Syekh Abdul Rahman Bajal Ahmad diangkat jadi wali gara-gara naon cenah sabar ka istri. Jadinya tuh ningali anjeunna tuh Allah subhanahu wa ta'ala ngangkat namina tuh karena sabar ka istrina. Uih deui ka istrina tidinya sabar. Ya Syekh Abdul Rahman Bajal Ahmad dugi ka ayeuna makomna sok diziarah, diziarahan di kota ta, di kota tadi matrahmun. Pribadus kan tersekali ziarah kawan-kawan. Ya wali anu dijantankan wali ku Allah berkah naon cenah sabar ka istri. Tidak anu matak mun gaduh istri juga mau sabar. Katos. Kudu sabar hayang jadi wali embung. Mun hayang jadi wali, mun hayang jadi jelema saleh kudu sabar. Katos, pamegat ieu. Tapi kade istrina tong jadi mah mau jadi ucing we. Katos. Nah, katos kita. Ya, cerita Syekh Abdul Rahman Bajal Ahmad. Kapungkur ayah hiji jalmi anu soleh. Ya. Sami kitu deh, ya. Ijalmi gaduh sosobatan di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi kapungkur ayah persaudaraan anu diikat karena Allah subhanahu. Kumaha asana disunahkan seorang nabi, mun urang resep ka hiji jalma, ya, ku urang diucapkan, ya. Urang resep ka jalma. Ya, lain sama, lain jenisnya kadek tuh lain nembak awewe kadek tuh ya mah mun urang ningali kadang-kadang ningali babaturan mun resep teh gitu akhlakna alus tuh bijaksana tuh kada lajeng urang resep ieu disunnahkeun urang mengutarakan tuh rasa urang resep ka anjeun urang adikakaan urang ikat saudara tuh. Di jalan Allah tuh kos kos gitu kok sesama jalmi soleh kos gitu.
Nah iya ayah ini jalma anu ngiket tali persaudaraan di jalan Allah subhanahu wa ta'ala dua nana pada sore. Dina hiji mangsa tas papisah jauh tuh hayang ziarah ka mantanana ya tas lami euy teh ziarah ka sobat kami nah jeung angkat teh ya si horeng bumina aya di mana aya di leuweung sasaeuna tuh dongkap ka leuweung begitu di leuweung ka katrok ka bumina assalamualaikum ya dibuka ku istri waalaikumsalam kalak izinna ka mana bade ka saha ieu kami bade ka suami anjeun bulan ah si eta mah tinggal di mana gitu malas gitu wah pokoknya mau baca itu di hadapan saya di hadapan tamu orang mah sagalak-galakna istri tara ngomongkeun salaki di hadapan ta ieu mah saking naon cenah ke saking maungna ieu istrina saking juga mau nepi ka naon ngomongkeun salaki di hadapan tamu cik si orang sholat istrina muni masya Allah galak ya kaya suara gitu tuh lah mi tidinya dongkap tuh jalmina teh salakina teh dongkap nunggang naun sah nunggang ma mau nunggang ma si orang ilalaki teh kerneangan naon kerneangan suluh ker dijual ke pasar tuh ker kasab neangan suluh tapi tuh tunggangan naon senah ma. Wah, gede kesenangan, anjir mah hebat tuh. Tuh tunggu ngana gini, mau terus gitu. Lagi ngobrol, terus gitu, wih. Lami ti lami, ngunjung deh tadinya. Ya, kayak ngunjung deh kak sohibna. Ya, jalma deh. Begitu dibuka, begitu keketrok, si orang istrinya terus gentos. Istri muka punggur, madu ke mana? Ya, gentos. Ima bager, waalaikumsalam, mereka sa, mereka nukar bumi sebenarnya kita. Oh senang si AA nuju angkat atau sana di luar senang abdi tewantun ngalubutkan anjuran ini nama kita ada beri ada bisa ini soleha istri. Tidak mi tidinya dongkap, dah. Iya sahib nate mawanawan mawan suluh tapi tenunggang macan deh soalnya gitu barang lebet ngobrol naros iya jalma nu soleh ka sohibna teh euy sana ai harita asa tutunggangan teh mau euy ayeuna naha tutunggangan teh euy naha jalan kaki tunggangan teh sendal sana sana iya sabar sohibna sana baheula teh baheula mah kami teh boga istri teh anu wah jiga mau sana sabar tapi kami sabar ka anjeunanana sabar karena akhlak gote istri kami nu juga mau ku Allah ditundukkeun mah mau ka kami ya. Kami sabar ya karena sifat maungna istri kami lajeng tidinya Allah subhanahu wa ta'ala nalukeun ka kami ku barokah sabar kami nalukeun naon cenah nalukeun mah anu mana ka mana-mana diatur ku mau tah saprak kami cerai jeung istri teh ya. Lajeng kami nikah deui ya, ayeuna mah istri kami alhamdulillah bageur ngan ku Allah teu ditundukkeun di maungna. Kaos kitu. Tah ieu ceritanya ta, insyaallah. Anu mata urang salaki kudu bisa sabar karena akhlak istri ngan geugeuh kudu ngadidik. Tah ayeuna kumaha salaku pamajikan? Pamajikan kudu ngarti ka salaki di mana salaki capek gawe tuh, balik gawe. Menyiapkan kopi, siapkan kangge ibakna, ya. Muntiasa mau pencetan, kaos gitu. Lain balik gawe kalau kan dicarekan, mana duit? Ya. Satu gajian ya, ya. Mas gitu. Muntinya nak artos dicarekan, ya. Nah, ada suami teh, keluar teh kerneangan artos, ya. Kadang-kadang menang, kadang-kadang teh. Muntuh menang, murid istri ke kudusa, lain dicarekan sebab salah kikir capek bayangkan salah kikir capek balik gawe kakak dicarekan anu mata sok lalaki sok ngambek sok pundung dan sebagainya gara-gara kaos itu asa teu diharga mata dina Islam kumaha dina Islam istri kudu sabar lalaki kudu sabar kudu sajalan anu mata dina doa nikah kumaha barakallahu
laka wa baraka alai ya barakallahu lakuma ayanu barakallahu laka ayanu barakallahu laku wa baraka alaiku wa jama'a bainakuma atanapi dina riwayat lain syamlaku syamlakuma fi dan hartosna muga-muga Allah Subhanahu wa taala ngaberkahkeun aranjeun duaan wa jama'ah syamlakuma jeung muga-muga Allah Subhanahu wa taala ngahijikeun lelembutan aranjeun duaan. Maksud ngahijikeun naon? Ya, ngasajalankeun ya, kahirupana kartas mun salaki ka barat, istri ge ka barat, mun salaki capek pamajikan ngar arti mun pamajikan keur aya kahayang teu lalaki ge ngar arti tak kasih teu saling mangerti. Tah ieu maksud dua jamaah syamlaku. Kadas, ya. Anu mata kumaha cara membangun, cara membina, ya, keendahan bina rumah tangga yang kita saling memberikan hak, ya, lain saling menuntut hak kadas. Kadas ente ya sadayana. Mun hayang bagja urang dina kahirupan dina bahtera rumah tangga, ya, lain nuntut hak, ya. Salaki nuntut dihormatan. Awewe nuntut di diturutan, tuh, nah, gitu. Tumpuk nama guntreng, tuh. Ya seueur terjadi, seueur terjadi. Ke atas tidak sadayana. Allahumma salli wa salli wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi. Dah, kas gitu. Iya ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sarang kumaha? Sarang sarang kehidupan tuh. Sarang istri-istri nak kumaha tuh. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu makhluk anu pangendah-endahna najan dina kahirupan rumah tangga. Kabungkur aya carita. Aya carita ieu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina hiji kitab. Kitab anu nerangkeun tentang sifat-sifat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina hiji mangsa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nuju sarang Sayyidatuna Aisyah radhiyallahu ta'ala. Sayyidatuna Aisyah ieu cinta naon namina teh istri anu pang dipika cinta ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebab Sayyidatuna Aisyah mah nya bageur nya naon nya teh geulis nya naon deui teh nya cerdas sabar kita. Nya cerdas. Nu mata jadi guru para sahabat Sayyidatuna Aisyah. Padahal umurnya masih muda, tapi terus janten guru besar para sahabat. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menuju sarang Sayyidina Aisyah. Ceritanya Sayyidina Aisyah teh menuju belajar masak kangge saha? Kangge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Belajar masak. Dina pertengahan diajar dongkap. Tuh, anu kaketrok ka bumina tok tok tok. Assalamualaikum dibuka teh ayah hiji budak istri ternyata budak terang budak ente budak teh hamba sahaya lain budak teh budak leutik lain ngede teh ayah budak budak saha ternyata budak Sayyidatina Ummu Salamah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oke doka sabarinya nak naon sana sabarinya nak tuangeun teh si Aisyah buka waalaikumsalam ayah naon ayah naon aja sama gitu. Cina Aisyah terang, yuk budaknya sah, budaknya istri Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Cina Aisyah keras tu, kenaun kan dia, yang gebek budaknya, nyandak tuang nanti. Cina Musalama, Cina Musalama terkenal sana sahurnya, ku masakan nana anu eh, masakan rawa Cina Musalama. Ya Allah, ya. Cina Aisyah kerana wanita kerja diajar masa isina si Aisyah ningali budak nyandak naon nyandak tuangeun ti Sayyidina Ummu Salamah anu jago masak bari jeung anjeunna keur belajar masak ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ieu anu naon ieu ti Ummu Salamah kangge Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dicatna ku si Aisyah balik teu mun teu balik ku kami di aurkeun da eta teh eta piring sasoeuna kitu ngagebeg bingung ieu budak.
ada ceritikan sieun ku Sayyidina Ummu Salamah. Eta ge istri baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Edek dibasikeun sieun ku Sayyidatina Aisyah. Ieu bingung cicing we urang teh teu. Urang mun dina kaadaan kaos kitu kumaha? Cicing we urang kitu teh. Tapi Sayyidina Aisyah benduk dicandak piringna di awurkeun lajeng di basikeun teh teu. Diawurkeun dibanting. Jadinya Rasulullah SAW mengingat ayah naon pada sahur nanti. So Rasulullah SAW di tengamuk Rasulullah SAW. So Sayyidina Aisyah, tengi ya sana ayah naon ayah budak Ummu Salamah masih kan tuang Rasulullah SAW seri itu dia. Seri ya Rasulullah SAW dan Sayyidina Aisyah menuju emo masih. Jadinya Sayyidina Aisyah tu saking ngambek tu. Karena hal itu, Sayyidina Aisyah terjadi masaknya ke Rasulullah SAW. Nabi kumujeng sahur Sayyidina Aisyah, ya, kangge Nabi, iya ente, iya ente. Pokoknya mah tidak ada makan, tidak ada makan untuk hari ini sahurnya gitu. Rasulullah SAW sendiri sabar. Nah, iya akhlak sahab baginda Rasulullah SAW. Oke, pernah terjadi Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala. Di zaman Sayyidina Umar ayah hiji. Sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam anu ngeluh karena istrina kaos gitu sami deh. Istrinya juga mau, ya. Anjeunna teu kuat asa teh dihargaan aing mah lalaki teh tuh. Dongkap ka Sayyidina Umar radhiyallahu ta'ala. Kanu jadi naon? Sayyidina Umar Amirul Mukminin ka Mekah. Rasulullah tos daya. Rasulullah tos daya. Dongkap ka Sayyidina Umar begitu ka ketrok tuh. Aya waluran di Sayyidina Umar ajeuna ngantosan di luar pan. Ketika ngantosan anjeunna ngadangu di balik pintu Sayyidina Umar keur dicarekan ku istrina. Ya sahayu Sayyidina Umar terang Sayyidina Umar kumaha gagahna kumaha galakna. Ya. Sayyidina Umar saking galakna dugi ka saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di mana Umar ya ngalewat ka hiji gang setan teu wanieun ngalewat ka eta gang pasti muter ba muter balik nengan jalan anu lain. Karena karena sieun ka Sayyidina Umar. Kasita. Rumatak Sayyidina Umar mah tacang kantos ningali naon? Setan dihareupeun. Paling ningali bujur setan unggul sorana kita. Sebab setan di mana papandak sing Sayyidina Umar kumaha cenah? Lompat sorana kita. Sayyidina Umar saking galakna Sayyidina Umar. Tapi kadang Sayyidina Umar nupang galak-galakna dicarekan ku istrina tuh anjeunna ternasehati dirinya, ya. Sabar. Anjir nanti soal sahabat iya tuh. Ayo orang ngeluh karena ku istri orang tuh. Iya pangkat saya. Sina Amirul Mukminin Sina Umar. Orang pangkat tuh Amirul Mukminin lain. Tuh. Jelma biasa. Soal anjir nanti. Dicarikan ku istri tuh tarima. Iya Sina Umar dicarikan ku istri. Cari kue. Tuh ayo walau nanti Sina Umar. Jadi anjir nanti ujidai ya pas. Isin. Tuh. Ningali Sina Umar sabar ke istri. Iya Sayyidina Umar, iya sahabat. Dalam jadinya Sayyidina Umar muka bantu, ya, ningali sahabat terus nawan, terus dipanggil ke Sayyidina Umar tengah jawab, hei, kadia, lu ngapain? Ayo nawan, lah, terhente, kami tadi teh hoyong unjukan, hoyong nyonkeun pendapat, toh, hoyong curhat seorang gitu. Sebab kami teh dicarekan wae ku istri, istri kami teh wah kuat kami teu ngeunaheun teu akhlakna teh teraos di bumi teh duga teu betah sona kita. Sayyidina Umar teh lajeng kumaha nah jeung uih deui kami teh cenah tadi teh izin ya kami ada curhat kaos kitu geuningan paduga ge nuju di carekan ku istri Sayyidina Umar. Seri Sayyidina Umar teh ya mun anjing dicarekan ku istri sing ingat suara kita. Istri anu ngalahirkan anakku, anak orang anu ngandung anakku, orang 8 bulan. Anakna anak sah, anak orang. Kewajiban sah, kewajiban orang. Lajeng istri anu ngadidik anak orang, anu nyusuan anak orang, padahal kewajiban sah, kewajiban orang. Istri anu mengnyesekan orang, anu mengnyesekan pakaian-pakaian lo. Orang anu pang masakeun urang si orang tinggal pungkur istri mah sok masakeun pamenggeut teh kas kitu sok eta mah naon keindahan seorang istri we tiasa mah masak kas kitu
anu mang masakeun, anu mang nyiapkeun, anu mang bersihkeun imah urang saha? Istri yo. Anu matak wajar we mun istri cah capek tuh hayang didenge. Istri mah sana sabutna mun keur capek sok rewel ka salaki, teu sok ngambek ka salaki, tapi lain keur ngambek sabenerna mah hayang didengekeun nuhun. Teu curhat ka batur meunang henteu. Henteu mah. Ai curhat teh engka saha engka lalaki teh matak lalaki mah dengekeun. Anggap gue radio non, dia butuh dengek kena ya kalau gitu santai ya dengeknya, dan kayak gecak gesbila lila maca, gecapai mak ada nih, tak kalau gitu, laki mak ada nih tong ngilu di tem, ditembal, mau ditembal jadi nagun, kontrang, terima dasar dinasihatan kubun bapak, rib, sasoleha soleha nak perempuan tu pasti ayah. Cerewetna soalnya kita seru banget ya. Orang mantepkan we anggapun nonton film soalnya kita. Sebab istri hayang didangukin we ungkul lain hayang di tembalan kadek. Kata siapa pamegat? I ajaran sah ajaran baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Anu matak orang ngabina rumah tangga teh lain ukur kudu sama wa ungkul. Lain ukur sama unggul, sabab sama wakma lain ayak di jelma unggul. Sama wakma edek umat Islam, edek umat kafir kabehanana sama. Sama wak. Orang tingali kringan lo bantu, nu kafir tapi sama wak. Terang sama wak ente. Sama wak teh sakinah mawaddah waro. Lama kehidupan anu bagja, anu bahagi, bahagia. Loba kafir nu kos gitu. Tonggoro kafir, hewan weh. Singa, anu galak. Singa galak ente, galak. Sokoy samperkeun mun mantu, teu. Sagalak-galakna singa, teu. Sagalak-galakna oray, aye ka istrina mah galakna. Ka anakna galak ente. Kartas. Samawa henteu nu kaos kitu. Samawa matak samawa mah lain ayana di orang Islam unggul. Matak ayeuna orang Islam kudu kumaha atuh? Lain samawa unggul tapi saurna samawa fi ta'atillah dina kata'atan ke Allah subhanahu wa ta'ala dina karitohan Allah subhanahu wa ta'ala kadeh iya tak orang ngabina rumah tangga teh tong ukur samawa tujuan unggul ya. Tapi nama kudu ayak samawa na dina karitohan Allah subhanahu anu mantak dina doa nikah tadi wa jama'ah syamilakuma fi khairinan fi khairin teh dina kahade ayah jalma teh anu samawa tapi dina kejahatan tuh suamina tukang maling istrina tukang ngabantu bantuan salakina tukang ngepet istrina tukang jagali ayah gitu sama wa anda gitu sama wa anda gitu teh tapi dua nana sama wa nadina naon dina kagore kardos tak itu tujuan orang umat Islam kudu ngabangun ngabina rumah tangga anu sama wa tapi dina kahade kalian dina karidoan Allah subhanahu wa ta'ala bangun sarang cetak istri anu soleha istri anu soleha teh kumaha lalakina mun lalakina teu soleh teh mengharapkan istri anu jiga sridatuna Khadijah ngaca jang teh aya anjeun geus jiga Rasul kadras hayang istri jiga sridatuna Khadijah bari jeung akhlak jiga Firaun kira-kira kumaha teh sabanding teh tah anu mata ke kudu kitu kudu loba ngaca boh istri boh pamget kudu loba ngaca kadras. Kalau gitu pun orang hayang istri kos Sayyidatuna Khadijah orang nak kudu juga sah. Jika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tak itu kos gitu. Kita membuka anak orang kudu siap siap naon siap didikan anak. Tuh. Orang bangun karidoan Allah Subhanahu Wa Taala dina imah orang ayat istilah baiti jan naon baiti jan nanti rumahku syur bangun surga di rumah orang. Kumaha zikir setiap hari. Anu diceritakeun ka anak istri teh naon? Carita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam deuh, lain carita Superman deuh. Kana mata ke anakna ge jadi hayang super. Hayang jadi Superman, jang hayang jadi naon? Hayang jadi Superman apalan kita. Insyaallah ahlan wa sahlan. Insyaallah. Teraskeun ulah ieu teh. Kartos tapi kartos. Kartos gitu. Kapungkur iya sakit deh itu aja.
ayah carita di Inggris, padahal di Inggris orang hayang boga anak nusoleh kapungkur di Inggris, lain kapungkur kamari kan di murid Habib Umar radhiyallahu ta'ala, murid Habib terang Habib Umar hende murid Habib Umar orang Inggris padahal mah dan orang Indonesia, orang Indonesia mah katelah ku bagerna, katelah ku soleh kusana iya di Inggris kota anu bebas da. Pergaulan bebas dan sebagainya da. Ayah hiji murid Habib Umar radhiyallahu ta'ala anjeunna geduh anak istri ya. Setiap malam diceritaan Sayyidatuna Fatimah Az-Zahra, diceritaan Sayyidatuna Khadijatul Kubra, ceritaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dugi ka sanes saurna ieu anak setiap bobo nyimpenna papendakna sangga sareng Sayyidatuna Khadijah sareng kitu dugi ka dididikna ku Sayyidatuna Khadijah masyaallah urang hayang dididik anak urang ku para aulia ya. Maka ceritakeun para aulia tumbuhkeun kecintaan dina hati anak-anak urang. Sampai medina anak urang kasala ka istri urang karta sabab istri jadi madrasah pertama ke anak karta tong nembleukeun kabeh anak ka pasantren tuh mun anak baragajul abuskeun ka pasantren atuh ngabebankeun bisa tuh mun anak hayang soleh carana lain di pasantrenkeun geus gede tapi dididikeun ku urang akhlakna sabab budak mah jiga tanaman jiga tumbuhan saurna gitu. Tuh, mun tanaman bengkok geus badag bisa diluruskeun teu? Bisa nanti kudu dipotongkeun. Terus, tuh. Kertas. Takal buah bengkok geus badag kira-kira bisa diluruskeun? Teu dia. Kumaha mun hayang diluruskeun kudu dialit sanajan kita. Mun dialit geus diluruskeun biasana make naon? Ditanjeban awi tuh di tali, ditalian meh naon? Meh lurus, jadi we lurus ageuna tah kaos kitu. Atak kedati a alit kabehan lagi kumaha indung sawarna kitu teu terang Nabiullah nu alis da Nabiullah nu putrana kos kumaha cenah teu putrana teu soleh putrana teu nurut ka anjeunna sawarna karana naon karena istrina oge kaos kitu nya indungna teh kaos ge kaos kitu tamata anakna jadi kaos ge terang Firaun teu ai Fir'aun saha anu ngarorok Nabi Allah Musa. Nah, Nabi Musa na jadi nabinya sabab istri Fir'aun tu aya salah sawiosna saha sidatuna Asiyah teh ya. Ieu anu ngarorok Nabi Allah Musa. Jadi kabehanna kumaha indung-indungna alus insyaallah anakna ge matak salaki tugasna naon ngalus-alus istri engke ngalus-alus Bu. Udah kartos kartas itu sadayana Allahumma salli wa sallim wa barik alih wa ala alih unang salawatan ila Allahumma salli wa sallim wa barik padahal nasi ya Alhamdulillah wa syukru lillah Alhamdulillah wa syukru lillah Azka salati wa salami li rasulillah Azka salati Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.